Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa amala maqbula bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kitab Uqudul Jen bagian pikir ya ke? Ayeuna kitab naon? Hongi kemisnya ayeuna. Hasta dibekal itu nana. Quratul Uyun atuh. Siap. Allahu Akbar. Arbonya ayeuna. Henteu katalar Hidayatul Azkiyah mah. Kifayatul Azkiyah mah teu katalar. Sok atuh Quratul Uyun. Oh ngirponya ayeuna. Allahu Akbar. Quratul Uyun. Bismillahirrahmanirrahim. Deraskeun nu kamari masih dina pembukaan. Bagian wa ba'du. Laras? Bagian wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du sareng saparantosna maos bismillah. Alhamdulillah, sholawat sareng salam ka Kangjeng Nabi. Ulangi. Wa ba'du sareng saparantosna maos bismillah. Alhamdulillah, sholawat sinareng salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana maka dina samangsa bukti. Falamma kana maka dina samangsa bukti. Naon an nikahu nikah. Naon an nikahu nikah. Jadi bukti nikah teh eta min aqdomi asbabil iktisomi. Barisan. Ulangi wa ba'du sareng saparantosna maos bismillah. Alhamdulillah, sholawat sareng salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana
maka dina samangsa-mangsa na bukti naon an-nikahu nikah. Lapad an-nikahu teh jadi isim kana ngan bisa dilogatan naon sabab kana teh mangrupikeun fiil oge. Eta min a'domi asbabil i'tisomi, eta min a'domi asbabil i'tisomi, tina sawarehna atawa tina satengahna gede-gedena pirang-pirang sababna. Awas rada panjang ieu. Min a'domi asbabil i'tisomi, tina satengahna. Min teh di dieu min dibere makna tina sawarehna, da memang teh sakabehna gitu. Tina satengahna teh sawarehna teh a'domi gede-gedena, a'domi gede-gedena asbabi pirang-pirang sabab, pirang-pirang alasan, al-i'tisomi nyekelna pageuh. Al-i'tisomi nyekelna pageuh. Wa akbari dain, wa akbari dain sareng nu leuwih gede, sareng nu leuwih agung. Wa akbari sareng nu leuwih agung, nu leuwih gede. Wa akbari dain gitu hijikeun. Wa akbari dain sareng nu leuwih nu langkung gede, nu langkung badag, nu langkung agung, anu ngajak. Dain teh ngajak tepan. Ila ta'affufi, ila ta'affufi kana ngaraksa diri, kana ngaraksa diri. Dijelaskan saalit bilih hilap. Ieu na mege dina khutbah dina pembukaan, tapi intro ogenan terus menjurus kana pernikahan. Di dia aya sebagian hikmah tina nikah cenah ge. Nikah teh nyaeta tina satengahna gede-gedena pirang-pirang sabab nyekel pageuna atawa anu leuwih gedena teh tina hikmah pernikahan teh nu ngajak kana ngaraksa diri. Kapan kete aya hukum nikah di payun? Di mana-mana cek sara geus mampu sagalana mending nikah. Yuswa tos metukan gitu kan, sakumaha anjuran di negara urang umpamana. Sabaraha taun ongkoh pang 23 ya minimalna eta pameget istri berarti 20 apa 18? 20 artinya benten 3 tahun. Sok sanaos padahal Nabi Muhammad mah justru istrina anu langkung sepuh. Di urang mah pameget nu sepuh, istri nu anom dasim kuring ogenan hampir benten 7 tahun. Mata kemun aya kolot baheula nyebutkeun urang geus kelas SD pameget kelas hiji SD we kitunya. Eta istrina teh awewe teh budak teh lah kakarage leleng kahalu tagera jodoh maneh sukan. Da nya bisa nyusul istri mah. Dibandingkan antawis pameget sarang istri ternyata kedewasaan anak langkung tereh dewasa keneh istri leres pisan eta teh. Di mana-mana gaduh rai kagungan rai eta si pameget teh teu bisa ngasuh pameget mah. Cobi upami lanceukna teh istri gaduheun deui rai.
nya lanceuk teh istri mah gampileun ngasuh pinter gitu cerdas berarti dewasa keneh istri bahkan upami dibanding-banding sok geura ngajajar kadang-kadang langkung sepuh keneh istri jeung urang sok sanaos tadina urang langkung dewasa langkung usiana langkung kumaha sepuh gitu sabab naon ternyata istri mah ripuh ngalahirkeun 3 ogenan kapanan sabaraha kali lipat eta urat sarafna urat nadi naon lamunnya urat nadinya parargat gitu kan nuju ngalahirkeun taruhanana nyawa jadi ulah nganggap enteng ka istri mah ta ayeuna di dieu hubunganana sareng dina khutbah bet ternyata nikah teh geus disebatkeun cenah ge padilahna kanggo naon nyaeta keur ngaraksa diri di mana-mana can mampu langkung sae saum puasa gitu kan dawuh Rasul oge daripada urang loba kalah zina mending keneh nikah geus nikah mah diri teh karaksa teraskeun wa tahassuni diatopkeun kana lapad ta'afufi tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan fahuwa mutafa'ilun wa dzaka mutafa'alun bi kadituna kumaha tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun ta'affafa ya ta'affafu ta'affufan fahuwa muta'affifun jeung satuluina sulasi majid warna kedua bab keempat bab ketilu tafa'ala bab keempat kedah cerdas tah tahassuna geuning jadi tahassuna tafa'ula sote sami sareng tadi teu wajana tanana sulasi majid tafa'ala ya tafa'alu ieu mah tahassuni tahassuna tahassana ya tahassunu kala tahassan tafa'ala ya tafa'alu bet ieu mah tahassuna oh da ieu mah masdar oh tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan tahassana tahassona gitu tahassona ya tahassonu tahassunan bener lu kudu cerdasnya punya fiil da ieu mah aya alif lam wa tahassuni sareng nyieun benteng wa tahassuni sareng ngajantenkeun bentengan minal auzari buktina tina pirang-pirang dosa bener tah nikah teh ternyata nyieun benteng kapan hikmahna di antarana nikah teh nu tadi teh ya sok sanaos teh acan kana materi nu pokok bet dina khutbah ge geus dicaritakeun cenah ge bisa jadi ngaraksa diri oke bisa jadi bentengan resep ka batur da sabab aya pangeker aya ieu abdi gaduh di bumi gitu tara culak colok tepuguh gitu kan da teu halal umpamana tina naon bentengan teh minal auzari buktina tina pirang-pirang dosa wal asami wauna tekeng dihartikeun jeung wal asami tegesna pirang-pirang dosa wal asami asalna ismun asamun wal asami tegesna pirang-pirang dosa
mangka ngajadikeun hu maf'ul bih na diulakeun hu kana itu nikah saha Allahu Gusti Allah ta'ala bari mahlur Allah mannan kana karunia Allah. Jadi karunia eta nikah oge anugerah sakur sakur makhluk terutami jalmi pasti pasangan nikah karunia manan jadi kana karunia Allah ala ibadihi ka pirang-pirang hamba na Allah ala ibadihi ka pirang-pirang hamba na Allah al mukminina anu pada ariman kabeh dihitobna teh ka jalmi-jalmi nu iman dari nu teu iman mah lain nikah meureun kawin gitu sembarangan we ari dia nu di masjid tos disarunatan acan hikmah disunatan lamun teu disunatan kotor eta yakin tos disunatan ulah disunatan deui engke da nyeri geuning bet naros kadinya kapan intro engke kabahas di payun ya terus warahmatan sareng ngajadikeun rahmat warahmatan sareng kana ngajadikeun rahmat ari rahmat teh kadede sareng kanyaah warahmatan sareng kana ngajadikeun rahmat kadede sareng kanyaah kasih sayang kapan dina pernikahan teh di ambang pernikahan bahulanana teh aya perkenalan sakumaha pungkur tak kenal pasti tak sayang aya perkenalan timbul resep cinta terus naon deui rindu sono kaditu nanya gitu kan rahmah pamitos nikah mudah-mudahan we jadi sakinah mawadah warahmah eta teh pami dibahas masalah sakinah mawadah warahmah teh panjang pisan wahasnan sareng kana ngajadikeun bentengan leres pisan nikah teh wahasnan sareng kana ngajadikeun bentengan minasyaitoni tina godaan setan ar-rajimi nya eta nya minasyaitoni rajim minasyaitoni tina godaan setan ar-rajimi anu diranjam anu dipikakuhul dipikangewa anu dikutuk usaha Gusti Allah wa ismatan sareng kana ngajadikeun pangraksa wa ismatan sareng kana ngajadikeun pangraksa koma wa kana sareng bukti ari ieu kitab wa kana sareng bukti ari ieu kitab isim kanana di mustatir eta min ajal 5 eta min ajal 5 tina sawarehna panggede-gedena perkara
eta min ajal 5 tina sawarehna nya ada sawarehna min dihartian sawarehna panggede-gedena perkara ulipa anu disusun ieu dina lebet kitab teh seseueurna nama ulipa anu disusun pi adabihi tetep dina adab-adaban nikah pi adabihi sana azab tapi adab pi adabihi tetep dina nerangkeun adab-adaban pernikahan ieu pembukaan keneh rame pisan ke dina materi namangan rada palaur be mun rek semangat sekali kudu seueur anu ngaosna ge nya istrina teh nuju cuti cenah wasunanihi sareng pasunatan dina nikah wasunanihi sareng pasunatan dina nikah. Tasa seueurna nama nerangkeun adab-adaban sunat-sunatna wa mahabbihi sareng pangaresepna atau pangresepna panyenangna dina pernikahan. Jabar rame we jabar resep ngupikeun ge moal tunuh. Lamun nerangkeun masalah pernikahan terus segrada detail kala nunutan berarti teu normal. Itu. Jasim kuring ogenan tiasa nerangkeun sotenan ku pernah ngaos terus ku maos terus ku pangalaman da ayeuna lamun rangkeun kitab Qurratul Uyun tapi can pernah nikah bingung menyari praktek heula mah manehanana sok model ieu mah ada kitab dewasa pami di sakola umum disebutna education sek teu naon tapi benar-benar pendidikan. Naon mandu matus syaihi naon mandu matus syaihi pail sanes pail naibul pail tina lapad ulipa jika halangan ku sababaraha kata kahalangan ku sababaraha kalimat naon mandu matus syaihi kitab anu dinadomkeun milik hiji syekh kitab anu dinadomkeun milik hiji syekh hiji guru anu sepuh guru pini sepuh syekh al imami anu janten imam pamimpin atulah imam janten pamimpin al alim anu alim al alim anu berilmu anu alim al alamah tadim ka guru sok kitu syekh al alim syekh al imam al alim al alamah takdim-takdimna ka guru kitu al alamah tegesna anu banget non tegesna anu seueur ilmu nah itu al alamah tegesna anu seueur ilmu nah al hammami tur anu luhur cita-citana al hammami tur anu luhur cita-citana sahatea
Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah Al-Hammam teh nyaeta Syekh ieu teh anu kagungan nadoman teh mandumah Quratul Uyun tegesna Abi Muhammadin tegesna Abi Muhammad. Abi Muhammadin tegesna Abi Muhammad. Sayyidi Qasimin Sayyidi Qasimin tegesna Said Qasim. Sayyidi Qasim ibni Ahmadi. Ulah Ahmadi salah barisna. Ari mudhof ilaih lapad Ahmad teh kan isim ghair munsharif. Jadi kieu Ahmada. Tungtungna dijabarkeun barisna. Sayyidi Qasim ibni Ahmada tegasna Said Qasim putra pamegetna Ahmad. Sanes panjang namina tapi mah bisi pahili gitu. Abi Muhammad di mana? Said Qasim nu mana? Putra atuh kitu ari putra teh kan putra pameget Ahmad ibni Musa. Tegasna Ahmad putra Musa. Musa nu mana? Musa anu putrana Harun sanes ari putrana Harun mah eta Nabi Musa. Musa bin Yamuninya. Yamuna ieu teh. Naon sababna? Isim alam. Kudu cerdas. Tegesna Musa putra pamegetna Yamun, Syekh Yamun. Aya ge Yamin di urang mah. Bun Yamin. Yamun. Asana mah tina Yamun meureun Yamin ge. At-Talidi anu bangsa At-Talidi di mananya At-Talidi Al-Ahmasi tegesna urang Mas asa sok nguping ngadangunya Ahmas. Al-Ahmasi tegasna urang Mas. Salit deui kana titik rohima muga masihan rahmat. Rohima muga masihan rahmat. Lah pokona mah upami ka kantun ira-iraha deui upami waktos uihan deui gitu naroskeun ka rerencangan wayahna ya. Ayeuna tos rada wengi. Sok sanaos sakitab oge. Rohima muga masihan rahmat tegasna kadeudeu sareng kanyaah. Saha Allahu Gusti Allah. Ditambihan deui rodia muga mikarido. Saha Allahu Gusti Allah. Anhu kaitu Syekh saha teh terkenalna di dieu dina kitab Quratul Uyun Syekh Yamun. Walau alam bisawab mung memeh tamat cok geras balik laguna sukan kumaha tah hilap deui 1 2 3 tatina alhamdulillah geuning dipayun tah kumaha geus anu rada nya nu kitu sok ras toh sakali deui tina alhamdulillah.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.